Aduh, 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 sin wagung. La ilaha illallah. Aing kerek ngasaan nu ngaranna nyeri hate. Nyeri hate pisan aduh. Aing teh pan bogoh. Eta kasih neneng. Kasih neneng. Terus aing teh datang ka imahna. Ke imah si neneng. Aing pek pas muka panto. Lalaki. Sugan teh dulurna. Tanyakeun we. Kudewek teh. Nenengnya ada. Jawabna kumaha? Sakit hati. Bisa jawabna. Eta teh calon salaki na. Calon salaki na aji. Sakit hatiku. Sakit sekali. Aduh. Nyeri pisan kanu mana cepot nyeri pisan. Aduh. Hayang nama ieu teh segala di dahar. Hayang bakakak sate. Goblok anjing. Nyeri hate tapi keun bae. Siksa panghibulkeun sakedeung. Saeutik pan sate jago atuh. Kada nembangna saok atuh panghibulkeun. Tapi dewek lah gaya heula. Teh bari kieu. Bari pura-pura keur mikir. Aduh ke kieu. Tah kieu. Anjing aing saok sih. Saok lah. Tokbo eta di gitaran atuh. Di gitaran. Yang naon eta si sada teh saprun. Satu cicing wae. Rok ah. Sumweder. Menuju galau. Ti harita ragak sumpah bade satu saja. Bade bela salawat. Sebagai redet anjing. Sebagai redet. Ka akhir dunia. Aing ceri coba cai panonan itu. Aing sih di sinetron cai panonan. Neneng gelis, nenengku yang cantik. Kamu sangat tega sekali sama aku, Kakang Arjuna. Aji, sing jemi aluh lagi aing nyeri karena hati teh siga dipetrik kulele. Aji, sakit hatiku. Lain eta si goblok teh kakak ngalagu teh tambah aing nyeri hati nya goblok. Dalang manja aja tinggal lihat dalang baukna wisan. Ajik teh goblok si uban nah. Saya mau mencari lagi inspirasi ke Gunung Kelut. Nih